Nang kita kembali paduka dalam. Lain ngatur sebab bukti ku hanya paduka. Syukur. Diterima bakti maneh. Itu si Togo. Nuwun ing kabus nikah uyuh semangat ya semati lurah teh samantri lurah toko. Madrakaken semapa bukti kuhonyo paduka dalem nuwun. Diterima kok. Kuhonyo Gusti Pati boten kantun ditampi mantoko. Kaping kali kok pinantun tuwa darah keluputan muga ulah kirang malum kesawa. Kurang saling hampuraga. Kados kang punapa nimbalan kesemati. Oke, salse badamina salse. Ujung Maruta Remagan lan Raden Patih Lodrapati boten kantun kasepuhan lurah Togo. Sadaya Menteri Bupati Tamtama Prawira Sami Hempak Merbayasa si Kepedang Tamsir Garbeni Chandra Salimpu nu diwangun ku bangsa kot budahan kot budah. Gur nirangan ikan nyaur kapino kedal dateng lisan. Kaharep diuknati. Mang Togo tiap tadi kaharep daun timbal. Langkung tipayung kaula ngahaturkeun semua pangabekti ku hanya paduka dalam. Diterima bakti maneh. Kali teu eta tina naon rupi kalepatan ageng sareng alit. Agung sawa cukup lumur nu kapihatu jemar hapunten anu kateda. Urang saling maklum ngeunaan kaluluputan. Ngeunaan pribadi urang saling hampura. Tapi ingat ieu nagara hukum naon? Paskis diktator. Naon harti paskis? Ujung-ujung rakyat sanosadaya aparat negara kiring-ringan sipil sareng militer di mana lepat bakal menang hukuman.
naon paling untung ringana dina hukuman ditek-tek leungeun sabeula rugina digantung hukum picis pinter 100 redua kalau dina purwadampa Gusti kersani malan aya pikersana oke heula salse dah halodo Mang Togog teh zaman ti kaharep gog Bapak Togog ka payun ngawane ngetakeun snika wanjur semangat si Mabi ulah teh mantri matra kakun sebab bukti kohonyo paduka dalem nuwun diterima gog Gusti Pati boten kantun nuhun Mang Togog kaping kali bok minantun Purwadarweh luputan muga kirang maklum urang saling hampura gog kaping 3 permilanipun Sri Paduka kersaaning bali kawula lurah tokoh teja mantri kados kok menapa nuwun klintang dipun ajeng-ajeng bujeng hingga kepundhut marganing tenaga kepundhut emutan laras nereng pati kados kang punapa syukur gog diterima kesediaan maneh go ka dieu kaharep diukna go bisi kadupak mobil go ka dieu kados kang punapa kalintang dipun ajeng-ajeng syukur ieu kieu pana awak maneh digerok lain waktos disaur lain waktu saperkara kula negerakeun rasa kasono ngawane nggih daud cimel kadua sawadina tina naon rupa kasalahan ngeunaan pribadi antara akang lanceuk anjeun ari akang urang pada saling maklum sabab teh moongna kasaluyuan hirup urang jeung urang boh di kampung boh di kota iwa saluyu jeung dulur pada balaba ku hampura cenah ceuk hiji tokoh ilmu yen hampura eta teh bakal mukakeun kabagjaan dunya jeung kasalamatan akhirat Daud timel nuwun inggih katilu ieu badami urang rada salse ulah gurung gusuh teu puguh ayeuna urang mapai sejarah anu natrak asa payus akan negerakeun rasa syukur ka kersana nu kagungan agungna jemarna ka para luluhur nu ngantunkeun titik waris nuwun inggih sabab ieu teh urang teh teu biji ti beulah batu sasat aya indung anu ngandung aya bapa nu ngayuga heulaanan muga Gusti nibankeun hampura ka arwah-arwah luluhur urang jeung rama jeung ibu jeung eyang buyut bau jangawareng gudeg-gudeg kakait siwur akang jadi raja teu jugjug dina kursi neruskeun kalungguhan tapi nempo kana dasar perjuangan karuhun urang dina ngacak ngebur melaksanur mapakan mabakan melaksamangka ti mimiti ngarencana tepi ka boga nagara anu kasebut merdeka tulaluasa ieu teh beunang hese capek beunang susah payah beunang pait getir lara jeung balangsa perjuangan ala paut daudal nuwun sabab tiap-tiap perjuangan moal ngawujud tanpa pangorbanan di antarana korban bana harta korban tenaga korban pikiran, korban lara malah tepi kapati. Gara tempo dina sejarah rengkolna perjuangan katebusna kamerdekaan itu benang nebus ku jiwa para pejuang anu ngabebengkang juta-juta di medan juri. Atuh sageui urang ulah deuk ngamomorekeun kana perjuangan karuhun, kana perjuangan leluhur. Syukur manusia ka Gustina moal deuk banglas katarima kuno kagunganana lamun urang teu nete karaje nincak hamalan nuntik lari mapai bukti tumarima kana yasa karuhun
iya pamadegan urang anu geus jadi pokok ngawarning datang senika akur meureun di bangsa manusia ge kitu dong ngawarning akur da di lingkungan golongan kaula iwati anjeun bangsa manusia ngawarning tau timeulah beuki dieu beuki kasungsi intisari beuki dieu beuki kapapai dina sajero kaula nyekak kalungguhan beuki nambahan umur beuki nambahan luang hiji jelema hiji pamangih 100 jelema 100 pamangih 1 juta jelema 1 juta pamenang da udal hirup dipunjung para pangagung dipujaku para raja mantri isin budak era kolot ngestok dengan mikayung-yung tapi teu cukup jadi jaminan kasenangan hirup keur diri kaula Daud timeulah sabab kaula teh teu ngabogaan turunan keneh wae sedengkeun nu bakal bisa neruskeun perjuangan nyaksi jeung nyaho kana kajadian alam nu bakal datang iwati anak incu nu bakal timbul nya atuh kaula ganti-ganti pamajikan bet hapa wae teu dikeresakeun boga turunan deuk saha nu bakal neruskeun karajaan Daud timeulah boga pamajikan kaonom menang 17 kali kosong ganti deui ka bangsa dedemit boga pamajikan ka dedemit ganti-ganti teu batian ka bangsa siluman hapa ka ganarwo kosong ngana aya nyumutkeun rengkol katerangan ti bangsa Sitogog bangsa manusia malah ti tokoh ulama aya basa cenah tina katerangan sabdana Allah nu ngayugakeun ukuran jurig sakti setan kawasa teu leuwih mulya tibatan manusia da ieu go sanajan Sitogog hina papa anu disebut fakir miskin tapi aya titel mulyana manusia beda jeung makhluk sejen nyaeta dikumplitan budi pamilik akal pikiran rasa jeung perasaan jorojoy we kaula teh hayang boga pamajikan ke ka bangsa manusia ti indung turunan ratu ti ramatrah raja sugan we boga anak incu teh jiga manusia sedengkeun numutkeun ukuran 75% deui darajat jin darajat bangsa siluman ka manusia da ieu pentingna nyalukan Sitogog ti golongan manusia aya dina guratna kaula boga pamajikan ka bangsa manusia apa teu aya ieu wawarning datang senika Daud timeulah cing pangnalungtikeun Togog sabab Sitogog anu ti golongan bangsa mulia bangsa anu kasebut mulia teu pisan-pisan Gusti manya teh arti jelema mulia teu gaduh sendal-sendal aja lain mulia ukuran dunya Gog ukuran rupa kasep mun lalaki geulis mun awewe lain ukuran loba harta bana tapi mulyana manusia dikumpitan budi pamilik akal pikiran rasa jeung perasaan dibedakeun jeung makhluk sejen da ieu cing pangalungtikeun tempo dina pacapece atawa dina panarawangan Sitogog aya bagian kaula ka bangsa manusia apa teu aya sisuganan go tak kitu Mang Togog anu mawe dihaturan linggih mangga kapayun calikna pinah Gog ka dieu ka tengahan tong sisi teuing jalan bisi kadupak motor yok ka dieu sawios di dieu wae cekap Gusti ka dieu pinah ieu aya tengceng ranginang opak jeung sagala rupa ya balik ngawening mareka dia pangkonan markat dia pangkonan ingkang benara iya benara
Hatur pangapunten kepungkuran. Teu nanaon go, cing pangnempokeun lain wae raja Gusti Prabu. Kaula ge hayang boga pamajikan ka bangsa manusia. Hayang bisa ngahonta pepuriheun kaula. Sakali diu tetep diu, sugan boga anak atawa incu turunan jelema engkena. Pangniangankeun pinjodoeun keur kaula. Sredola janten benus laksa pun tatos duka Gusti ampun pralun topas laksa dese mah pintu pisan-pisan terang dugi karena sampinya ulah nyumputkeun ilmu siagog aya bejana siogog sok ngadukun malah ceuk urang Ciawun siogog sok mere rifting nomor sinagog cik doh demi Allah sumpahna entong sumpah kanyataan bejat di urang Kiara 2 ieu. Muasa omong-omong na batur oge. Duh unjuk semangat namun di semabi teh untuk biasa kitu bae secara nyereat, tapi kedah ningkat dina pririmpun. Kedah ningkat dina baca bece. Kedah lontek dina capar sidik. Kedah ningkat dina rumus-rumus rengko awe. Oh, adek ditempo dina batin. Itu pindah. Nyohonkeun waktos di semati pada menakung nunukun muka ayat dina kersana. Cik. Ha sok. Cing. Dibere kasempatan ku aing togo. Dina salepeting ninggal ye abdi bade purum bentak menekung nunukun. Ulah aja nu sasauran upami teu acan abdi perentos. Hog. Lajeng ngretek samantri lamainak punyam-punyem socana perembentak ngawitan menekung nunuh kunyung si batin katrangan natrat sakumah pamunut sang pangagungan percaya sekar mawa ya mateman murid sasekaring matek mantra ilmu kang ilmu menekung mojang pratap gumujeng kitu mah hasil jigana ibaring pangestu teu lila ai ahli nama nempoku batinnya kan aya gambaran ibaring pangestu dina capar sidik dibukti dina pririmpun tempong dina paca BCM sis dina capar sidik kebukti aya ibarat pangestu cik gede milik kaula boga pamajikan teh kaparawan bangsa manusia cenah beh dieuna rana cenah naon asal ti indungna turunan ratu Tiramatra Raja cenah goreng wingsit kanini-nini paduli teuing nu penting turunan alus aya go nomotkeun peninggal desa mati aya putri gelis kuanti-wanti enah kebina-bina senes rangda senes ning-ning namun perawan ora sini iya siap perawan bagja urang mana go
Iya putri Golis Kewanti-wanti enak kebina-bina ti ibu turunan ratu Dramatra Raja kekasihna Dewi Pergiwa. Saha? Dewi Pergiwa. Urang Cibadak. Enak. Dewi Pergiwa. Oh Pergiwa. Putra saha? Iya putra Satria Panengahing Pandawa. Putra Adipati Arjuna. Oh. Keturunan Raja Astina, keturunan Pandu Dewanata. Gitu kami nyelobat. Wedalan pesantren Andung Sumawi putra dan putri Manwara. Putri Pergiwa jenengan anak perawan ya. Hehehe, Arjuna teh Panengah Panawa teh ya. Leres. Waduh, pimitohaeun Panawa aing. Bagia temen togok. Aya gurat kaula ngajodoh kayaknya. Duh, upami sedih usahakeun biasa bae. Keke, nah aku cara dipaling atau kumaha? Dina rasan dia abdi untuk terang. Banyak cara dipaling, banyak cara dilamar. Namun upami bae dampak Gusti paletrunan mulus rahayu berkas lama kedah nganggo cara pertikahan. Supaya sedurunge halus, ulang ngerempak hukum agama sareng agama. Dosa upami pul kebo. Kamu upami kebo kumpulan. Nyangakeun. Syukur go. Diterima keterangan si Togog ku aing go. Jigana si Ogog dijadikeun RT tulus dina poe pagetogo. Tapi nunggu hasilna ieu usaha. Memang leuwih alus aing boga pamajikan ka bangsa manusia meureun kalakuan teh kudu jiga kapribadian manusia make jeung ilmu jeung agama. Tapi carana aing deuk ngalamar Karama Dipati Arjuna nah deuk ditarima apa moal. Lamun teu ditarima yakin aing deuk make sacara tindakan anu leuwih heuras. Heulaanan tingkat kahiji aing deuk nyieun tulisan pikeun ngalamar. Gog mundur heula gog. Mundur. Ditarima keterangan si Togog. Mundur. Dibere sapatu ku aing isu puteuh keneh ngan karek teh mung cingirna gog. Oke. Atur nuhun, kitu Gusti. Nuhun gog. Lajeng Plaburodrat Senggala ngadamel serat lamaran sangakeun Kadipati Arjuna di Madukara sasatna nganggo tata cara kamanusiaan ngalamar Dewi Pergiwa. Kumaha aing nulis teh poho deui? Gog, ai kumaha? Duh, nyagak. Ulah deuk nyiwit kulit poncorot getih ka awakmu. Sanggup aing ditugas pikeun ngahaturkeun surat lamaran ka Gusti Arjuna. Di mana Arjuna teh gog? Di Madukara. Kadipatian Madukara negara Ngamarta. Sakeutiru miring salah saduma derek kunjuk sumaga. Ieu bawa surat. Namun upami teu dipasikeun dilamar kumaha? Penta. Upami teu dipasikeun dipenta. Paksa. Upami teu dipasikeun dipaksa. Perangan tangtukeun aing berebeja. Urang ngayakeun serangan pajar sakalian jajak jeung nagarana. Cokot Pergiwa. Opirudam sakeutiru miring salah saduma derek. Los ini. Sing hasil bawa kerdekeng di jalan tapi bawa wadya bala tentara nu sacukupna kot buta kerdekeng maneh di jalan sakitunya boneng diatus nikah beral gara lumampah rampung dawuh tutas pengadika Hamid Sri Paduka dalam ditinggalkeun ku kaula. Mudah-mudahan hasil pemasakan. Peniraya mundur mimit niraya lama penirawo apa mangaurang sasarangan macengang menikah kumang kasenian jatuh turunan Kampung
sawah tetap mereka. Di mana geus datang siogog di gerawan deui ku kula kadenya. Lawan geus datang. Terima kasih pumias. Ngantian ulas sasi. Ike manjeng anak sarere. Di haraja. Jauh kenapa? Ada Cap. Nyaon ngaborobot pergiwa datang gitu. Nu deuk ngajaring karek ini jadi sugan teh pergiwa jor pergiwa diwaaskeun diiringkeun ku si Patih menung di payung sieum bari ngajingjing bangkuang make senal capit sabelah kelom sabelah jor pergiwa Raden Patih Lodrapati lajeng mepek wadya tentara sikep penonton sirgada benih sang asli tumindak pun tening alun-alun maksad lumampahun tening madugara aku mereka awal malas mati kapitan jangan jami daulah sing emut kana bibitan sing emut kana bibitan sagedong saged turupang suci merdeka tetap merdeka menang dijajah siapanya orang ilmu tuh Wadya bala tentara tamtamat di negara ujung maruta kot buta minta supaya datang sergu wadya bala tentara mangahi seni maja Sriwati buka tekad anu pasti ngebantu pemerintah jadi juru pemerintah ya teh bapak kurang kumarana sangkanan jeung kumaha dipangan kudu ngajadi pantrangan ulah nyekamongan sabab teu wilih pangeran mere mawe kasasama siliar jeung umpama lakuni jame umpama jadi patukan agama
Yuk. Abdi Gusti langkung dipayun badinya ngangkeun sumawawarnya kunaon sia kabereyan kunaon tulang layur diu dulur batur salemur baraya batur saasrama pamele sak komandan kompi buru-buru oi kunaon cari deui ngahariwangkeun lalaunan sakitu teh cari deui tarik deui karasaan teh kenor buru-buru cenah sing tarik atuh ieu geura ai kenor deui sing tarik woi woi Pemirik kemelan kawi nyumpona wirah mataru segala sok leuwih matak nyiksa kana diri sakanu rengkarka iwati kau sasorang cinta kana kabudaya samir cinta kabangsa kabudayaan kesenian urang cara sasarangan murah bari titenan papangan basan kuyu jeung kapi ibadia bagi ngakeun semua pengembang Gusti Deuk meninggalkeun pos lain KCS nyaho heugeroan aing eta ge digero-gero ku aing ge di imah dan teu di imah di pos kamling nyata nu ngaringkuk di buntel ku karung orea teh mun teu ngahinyeu teu bulu mata sapu teh teu ngahina sapi nyaon teu ngahina tunggal makhluk pangeran ngahina ka makhluk sarua jeung ka Gustina beuleuh